Kela kapan kau memakai kela? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ini jadi dalita. Dia menjadi saya tak. Mengaan. Mengahan. Eta obat. Mengahan kampung. Pengarang kampung. Lain. Lain. Mang Aang teh nanyakeun eta teh loba panyakit cacing coba Mang Aang kumaha dieu nya ini tadi teh aing geus minum teh ada blok kelakaran alkohol anjing kopi anjing nah tong dibere mun loba weh loba panyakeun ku aing teh ngomong-ngomong teh sugan aya keluhan bolong-bolongan sugan naon dieu M. M. Kalau aing ngerokok. Lain M. Susu M. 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 Su M cuma maan. Ye M. Ya F now F Bandung gitu heula. Ye tarang nepi ka dibeget kita M. Ku zaman ayeuna mikiran panyakit M. Panyakit taun. Oh, sagala panyakit aya tumiba ka alam dunya M. Panyakit tahun seperti bisul ayeuna kan geus lumrah lah bisul mah gitu nya. Kieu teh, kieu ceritana teh. So Mang Aa. Mang Ee. Ee mah madut atuh sia teh. Ya Em. Em. Itu tuh tadi. Ayeuna mah datang teh panyakit berat-berat. Ya, ya berat. Betul. Cing panyakit naon wae Em paling berat di alam dunia Em. Panyakit nu paling berat. Panyakit naon paling berat? Naon? Ya, anjing. Nanya balik nanya. Em aya budak ti baheula. Itu penyakit cenah. Panyakit nu paling berat penyakit naon, Em? Apa? Panyakit nu paling berat penyakit naon lain apa-apa? 2 tahun, beguk 2 tahun. Naon? Iya. Naon 2 tahun teh? Lu kemari ST2 jadi ST aing mah lain nanyakeun ijazah panyakit aji nu paling berat aing panyakit napa up tak aya penyakit gaya tah aing teh tanyakeun jauh-jauh itu panyakit tu paling berat ayeuna panyakit naon 2023 sapoe sapoe oh teu berat teu panyakit naon ngaranna si anjing nah kurang ajar si covid lain si covid si kobet si kobet kemana ya si kobet mah di nalang layangan eta si kobet lama si opin mah kemarin ke sebalik jeung inungna di bawah inung ke saha meun tah eta paling berat tah ayeuna nu melanda ka urang teh panyakit naon paling berat teh di taun keu naon panyakit teh bisul geus lumrah, nyeri panon geus lumrah, nyeri beuteung geus lumrah. Nu paling berat ayeuna di alam dunya panyakit naon? Siapa teh dengi? Jeung naon obatna? Tilu taun. Tah, tilu taun. Obat. Naon di obat teh? Naon di obat? Sampeu. Sampeu uje nu obat cah. Heeh, naon atuh cik cik. Talu tah, kela-kela kupikeun. Geberan teh cuma. Tales. Lain masalah bubuahan anjing aing panyakit seperti Pak RT panyakit geus kronis goreng patut satu tuluyna geus kronis nah penyakitan geus kronis tukang dagang kanis betul aing kronis teh geus gila panyakitna geus tahun eta disebut kronis eta mah bronis atuh eta bronis bolong anjing eta mah bronis mah bolu pak ya teh berapi lo dia tawa brownies brownies panyakit aji panyakit aing teh lu paling berat terus seberapa kilo seberapa kilo ada banyak berat 2 kilo ada cokornya di gitu kiri panyakitnya itu panyakit berat lu panyakit hampang mah bisul bisa dibawa-bawa bisa buang gitu panyakit bisul aduh oh, kan gitu betak gitu nyemel oh oh penyakit berat seperti ayah di tau di tu es etak dan di tahun SD naon naon di tahun SD teh eh penyakitnya
Si Mang Aang cenang eta yang apa penyakit berat naon? Penyakit berat? Penyakit berat teh penyakit naon, Sueb? Sueb. Heh, penyakit naon nu berat teh? Di 12. 12 anjing penyakitna naon? 12 13 mah gajihan, bisa 12 13 mah. Ieu mah penyakit anu berat. Tidak, tanya penyakit berat, naone alasan. Terus sekolah SD, terus jasa, bronis. Kira-kira aing ngeliatin penyakit berat zaman aingnya 2023 naon. Apa sih? Aing nanya panjang-panjang apa sih? Apa dia? Oh, seperti ayeuna anu melanda gempa Cianjur, Sukabumi, Garut, eta mah kan melanda bencana. Ieu mah penyakit anu berat. Anu tumiba ka jelema ayeuna. Penyakit naon wae? Penyakit 3 tahun. Oh, penyakit 3 tahun berat teh. Tah, anu 3 tahun teh penyakit naon? Kela koplok boy, woy gampel siat koplok ngomong lah. Siapa tanya amak-amakan, penyakit tahun, mau 3 tahun teh. Yo, selain penyakit tahun, 3 tahun berat teh. Tilu sahapan. Penyakit tahun. Oh, meureun maksudna teh penyakit masyarakat teh togel wae meureun sigana teh. Oh, penyakit nu berat ayeuna teh. Bagus tilu salapan. Berarti masyarakat teh sok masang wae, ieu penyakit eta nu berat teh. Nya eta mah berarti penyakit masyarakat eta mah. Masyarakat kitu mah mana? Tuh bener Pak Agus. Betul. Ngan si Mang Asil, Mang Sueb mah teu bisa nyebutkeun penyakit masyarakat nyaona tilu opat. Tak, etak. Jadi kudu dikumahakeun penyakit eta. Beas, teka beas asin. Oh, dibere beas raskin. Jadi masyarakat supaya teu masang wae togel. Jepeh heula. Heeh, cik sok terangkeun atuh. Sok ngaran-ngaran aing enggak ngerti sih eutik caang pikiran teh teh. Pan ya tilu as teh dua. Tahun OSD. Oh, jadi penyakitnya ya SD1, SD2 penyakitnya bertingkat-tingkat di dituna penyakitnya. Aya tuh kedagang. Aya nu datang penyakitnya. Lain dokter lain. Mah Pak merekut eta sebenarnya. Iya, M. Kakak. At Asia mah tadi Kojebara. Kojebara. Koreksi. Mereksi. Korosi. Korosi. Siapa tuh bung? Oh, diinfeksi. Infeksi. Cokeran infeksi. Eta mah koros. Eta mah korosi. Oh. Eta mah jepet. Siapa tuh jepet tuh? Oi. Ngomong-ngomong serap siapa tuh. Jadi penyakit anu beratnya borok dikorekan, kompreksi gitu. Iya, begitu. Acai. Lain ngacai sih baju saha wae dipake wae. Baju apa, Dai? Baju saha sih mah dunya poe anu dipake. Baju sinda. Nana, atuh make jeung dipake. Jadi nginjem. Oh, kumaha? Tah, ieu kieu penyakit anu beurat di paha teh seperti jantung, stroke, tah itu ayeuna penyakit ayeuna saraf. Tah, ieu teh apa teh penyakit? Penyakit daun mina. Wah, ini kan setruk, jantung, kemudian sarap. Kemudian sarap itu ya, tak penyakit. Emang ada apa penyakit? Penyakit muringan, non wae, cingso. Cing. Penyakit muringan. Oh, pohon. Ngacai. Eh, tapi penyakit ringan. Berarti kieu Suem, penyakit keringan keur Suem mah lain naon? Ngacai, kurang denge nya, kurang kejo kana beuteu eta penyakit ringan. Da di keringan sia mah teu baskoman nya.
Eta bapak ete kutip. Kutip. Oh. Jadi eta mah penyakit itu kudu identitas itu datangna teh. Ya betul. Mantap. Terus? Penyakit eta mah ku kudu identitas geus penyakit. Geus nya. Cager we. Cager aing ah. Atuh aing teu berobat bisa cager. Awet aing obat tuntu atuh. Obat tuntu. Obat tuntu. Nah rabies di bawah obat tuntu asa teh nyamuk jeung teh. Yang perlu mau di Cipadang mantas si Ayu si perlu berarti hayang ke hayang perlu beku siapa tuh orang baik tuh nah tidak penyakit tah mau kayak perlu mah ya teh ya penyakit anu ringan mah dengekeun ayam penyakit anu ringan mah bisul marateul borok jangan sirah eta ringan cangkeu eta ringan. Dek, naon lu disebutkeun dia penyakit ikan naon wae? Si anjing hareu nyomot. Patahan ku aing teu ada ini. Cuma di sorangan aing ngomong kudu didengek ku aing di sorangan. Leuna anjing leuna udutna euy kopi euy. Ieu mah kudu dirukiah Pak RT ieu mah. Kudu dirukiah ieu mah. Ieu teh cerita, cerita ke Bandung. Sok, cing sok. Jawab pula. Sok, jawab. Sok F naon? Lelan EF Su-EF Mang Adeng ah, lain Su-EF Su-EF ya Su-EF Sok-EF Su-EF nah Su-EF 2020 rumah ayah penyakit mematakan kembar ke masyarakat kemana oh kalau upe ya kemana ayah penyakit mau gembarkan masyarakat ayah kemana beakna si asewai si mah budak si mah beda nggak gembarkan aja beak beda alo tuh beas nak lu ke sapal sapes etama duit dak lu mata nggak gembarkan masyarakat mau masyarakat sakit masyarakat ayah tuh penyakit teh hiji mungkul nah betul berat itu tuh masyarakat berat kemana berat di bawah anak teh berat di pikiran. Naon gitu. Naon atuh siapa teh teh gimana kapan saya hafal. Hafal. Penyakitnya. Penyakit naon? Penyakit naon? Naon. Naon. Berat apa eta ge eta penyakitnya naon?